Assalamualaikum, Bray. Kurang cek sound lah ya. Muncang. Jabra, sana Jabra. Naon ya teh lah, bukan nama muncang lah ya, Maya. Muncang, aduh. Kurang cek batok ya, Bray. Cek batok. Rupa nama kieu tapi lumayan ieu teh cenah rada lihat kang ojep cepan malah majeh tah ieu batokna sempelna cenahnya urang pepeuskeun hiji urang beulah ieu lumananya kelabrai. Ayolah. Iya, orang belah kun lah, Bray. Orang belah iji yuh. Survei membuktikan bisi pajarkeun. Lumayan teras yuk. Bray. Batok mah Bray. Meujeuhna lah. Meujeuhna Bray. Kang ocep-cepan meuleuh. Rupana mah kieu ya. Gak muncang awug ya. Ya. Salam muncang mania.